orang ke dia ngadepak panto gitu enak cai langsung ya di pareuman gitu ya. Hari mimiti menang berbarat teh ti budak ti budak nu hari anu di imah budak incuna teh kesebat ka mana kesebat ka cai ngala cai isuna gede-gede isuna ah isuna luhur barat ka luhur tabu sabaraha teh pak tabu satu tabu satu tak aya korban jiwa nya paling ieu kerugian naon nu gua pak ah seueur ya para bot dapur iya weh, iya mana genteng nama lengkap bapak pak? Gus Yosua 40 lah